Duh, lebaran teh sakedeung deui ning. Baju dulag can kabeuli, ngojek sepi, kudu kumaha yeuh hirup. Mana daging sapi mahal, minyak mahal, duit teu boga, saperak-perak acan. Ah, lieur besti. Woi, tong ngahulang wae atuh. Tong ngahulang wae atuh, kamari ge hayam urang paeh. Paeh? Heeh. Paeh kunaon? Gara-gara ngahulang. Oh, besti lieur euy. Nginum oh kasbon we atuh Mang lah. Ari lieur mah. Eueuh ah, kasbon ka saha, sekadar ge tukang ojek ieu ge. Cangkel geuning nahan motor teh. Turun atuh dina motor wae, batur-batur diuk kumaha ieu. Oh atuh. Aduh, kumaha anjir baju dulag teu kabeuli. Heueuh lieur ieu ge aduh. Heuh, jebak ngojek sepi wae, oh penumpang tuh. Parah. Kumaha carana sangkan bisa menangkeun duit tereh gitu. Oke we lah, keur jang lebaran ye. Tungguan we lah ke sakedeung deui sugan we penumpang atuh. Suganannya milik mah teu apalnya. Heeh. Kumaha aloh milik mah. Heeh. Batur mah da di orang di mah tuh da meureunnan barogaan motor KB. Heeh ning tuh marotore. Cuma kumaha ngojek di dieu teh sepi. Sepinya heeh aduh. Parah ya. Larang Mang, sabaraha? 50.000. Teu bisa kurang. Teu. Nyaan teh. Nyaan. Ah, kurang lah saeutik lah. Mahal amat. 485 lah. Teu bisa. Hayu, gas. Berangkat. Si anjing ku aing ditahan harga 30 hayu lah. Hayu, 30, ayo. Hayu, hayu. Ayo, ieu motorna? Ieu, ieu, ieu. Si anjing. Oh, ayo, ayo. Hei, 20.000, woi. 20.000, 20.000. 20.000 ayo. 15, 15, 15. Ayo, ayo. Anjing, woi. 10.000 bae harga. 10.000 Mang, 10.000 kumaha daek daek ngurangan deui moal. Ayo. Geus hayu 15 lah. Hah? 15. Ah, 10.000 jadi. Aing sieun aja. 10.000 nya? Jadi. Mang. Mang. Ayo balik ka dieu. Astagfirullah. Burungkeun atuh Mang teh. Bagi kalian 10.000. Lapor anjing meuli baju dulag deh euy. Kemana Mang? Iya Mang, dek butuh duit yang lebaran dek ngejual HP, kumaha teh ngajual HP? Hayang dijual sabaraha? Ting da indung mah hayang hayang asal aya juta-jutaan we. Cing nempo heula. Ah. 800 lah. Ah, moal dibikeun, da ku indung nitahna ge asal aya jutaan cenah. Jutaan. Tuh kacana ge belah kieu. Ya mamang kur anti goresna Mang. Ganti ge paling ge ah 20.000. 20.000 ti mana? Ieu mah lain anti goresna kacana. Anti gores Mang ieu mah tuh. Tah ieu geus nyoleket. Anti gores Mang ieu mah da tuh ngalelen hungkul. Kacana mah alus keneh da karek ge sabaraha minggu di urang ge 2 minggu. Ayolah 600 lah. Embung ah. Da cek mah ge Mang cenah kudu aya juta-jutaan, bae 1.500.000. Geus ayeuna mah kieu atuh. Pan mah yang aya jutaan. Heeh. Setengah juta kumaha? Deal lah bae sok. Deal. Heeh. Deal. Asli Mang. Kayak ditransfer duit tak? Ah embung atuh hayang ayeuna pan dek dibelikeun dek langsung ngojek ka amang ke, urang langsung ka pasar. Meuli naon ka pasar? Meuli baju jang lebaran jeung sendal tuh, tempo sendal urang kot geus kieu Mang tuh geus dek pegat. Di cash we lah, tong transfer-transfer. Urang teu boga ieu, teu boga ATM we. Di cash mah da urang pan ditabungkeun di bank atuh. Heuh tuh cokot we heula. Ah, bedo we ah, itu boga duit mah. Geus ayo kurang diantar ka konter lah. Ah, ngojek. Embung aing mah mending keneh leumpang ka konter mah, ngojek sabaraha deket ieu. Aing mah geus lapor deui wae. Mah jadi aing meuli baju dulag teh kitu ieu teh. Hasil euy. Orang mau bako. Alhamdulillah, pira ge 10.000. Ah, mencoba tadi 50 ditahan. Pan embungeun kumaha atuh? Mending we 10.000 aya keur meuli baju dulag. Cek mah. Mana? Cianjur. Kela eta awak sabaraha kilo beratna? Naon nyakeun awak sabaraha kilo? Nanti dia teh ka itu teh jauh. Can ku ongkosna, can ku berat awakna. Anjir, nah kitu nih ngojek di dia mah. Bae mah sok lah ka dieu. Da penting mah geus penting mah moal aya ojek bae sakilo 1.000 lah hayu. Anjir, urang 65 sabarahaeun? Ya ya 65.000 hayu naik. Udah jauh ka Cianjur dah tuh. Bae sah sakilo 500 lah. Berangkat yuk. Ayo. Si ojek beuteun nanyakeun ka aing jadi aing nu teu tulus anjing. Ayo tuh, berangkat. Ayo. Ayo naik. Yuk. Yuk, bro. Ha, 500 50 goblok aing nu nyebut 500 ribu. Udah larang 500.000. Mang, ka mana? Cianjur. Kela eta awak kilo sabar awak. Rek ngomong. Sok atuh beueuan. Ieu nu ngomong. Sok ngomong. Hah? Ngomong, aduh euy kumaha euy carana supaya menang duit tereh. Heueuh cek urang teh. Bae sok si ieu keur nyorot nu ieu. Heueuh cek urang teh. Jadi ieu sorangan. Heueuh euy ngojek sepi wae kitu. Kumaha tuh carana? Jadi yai. Kumaha carana? Heuh sok atuh ti dieu. Kumaha tuh carana? Antum heula iya. Itu aja sorot ka dinya aing nu ngomong. Henteu sok duanana ieu mah. Oh geus. Heeh. Sok, siap. Ya motor. 50.000. Keresek mah di dieu. Meh ketemu. Si anjing, aing geus geus eta teh wah.